Sok pasok. Kamu nu ieu, nara didorongkeun deui sok eta geus tinggal. Bocot nih. Ah, sini ini jadi kiri-kiri. Yang tadi gua bikin teh. Ah, Mang Aceh begitu ke heula teh. Heula aja ceng, lo tanah apa boleh sih? Wah ini ya, ada tapi ya. Nah. Alah Pak Asep udah cendil lo Pak Asep. Oh, Jangan pulang lo tanah ada kubu. arep cabut eta mah aing nalikeun una. Oh, benar. Ing jelema teh euy. Oh, betul Asep. Benahan lo aja. Ieu na ieu. Lantaran heula kadinya. Lain lo tanah. Sayana ya. Temokna. Terus halus ya. Ngas halus. Tadi kita ricik. Halus. Ya orang tinggal ngobrol itu udah bisa kekuatan kan kalau iya bisa. Nah, lighting pokoknya deh. Trik. Beak jip. Ayahnya agak bau tuh tadi ya. Kayak ya udah dikit. Dek. Wah. Nomor bisa naik. Harus itu kalah copong. Atuh dai kaayaan kumaha da kaganya aku eta tah. Lamun barang mah beli kita. Jadi kalau bikin naik tuh eta si eta nang eta. Iya pagana kumaha. Dek, tinggal tenang. Tenang antara ribu ya. Bisa akan lah dek. Karena kan nukun-nukunnya dia.